Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mana gitu? Nahmaduka ya Allah wa nashkuruka ya Allah wa nusalli ala rasulika ya Allah wa nusallimu ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyyika ya Allah wa ala alihi wa ashabihi alladzina tamassaku bisyari'atika ya Allah. Amma ba'du. Faqad qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darwain. Syai'un lillahi lahum al-fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dina halaman 24 kanggo melugohi rutin kitab kajian As-Sanusiyah. Dina wa mimma yastahilu nu nyepeng kitab kapenak hancana atos wa mimma yastahilu lan ikut tetep setengah saking sifat yastahilu kang mustahil akli ieu si ma fi haqqihi ta'ala kaduwe dat Allah ta'ala isyruna sifatan jadi mubtada muakhor tina mimma utawi 20 apane sifatan sifat wahyalan utawi ieu isyruna sifatan iku adadul isyrina piro-piro sifat kang nganapiaken 20 sifat al-ula kang kawitan piro-piro kang kawitan wahiyalan utawi ieu isyruna sifatan atawa kana adadul isyrina iku al adam sifat adam wal hudus sifat tiada wal hudus lan sifat anyar wa turuwul adam lan adam kang anyar wal mumasalah lan sifat mapadani lil hawadith kadewe piro-piro kang anyar. Penjelasan tina mumasalah bi ayyakuna ba'lit taswir surahe yen ta'ono Allah iku jirman jirim aita khudhu tegese kang ngalap opo zatuhu zat Allah al-aliyatu kang maha dukur kodron ing ukuran minal firogi kang tetep saking kokosong aw yakuna atawa yen ta'ono Allah iku arodon arod atau sifat yakumu kang menggon ieu arod bil jirmi kalawan jirim
Au yakuna atawa ono Allah iku fi jihatin tetep ing dalam jihad lil jirmi kadewe jirim. Aulahu atawa iku tetep kadewe Allah huwa utawi Allah iku huwa utawi ya Allah iku jihatun jihad. Au yutakoyada atawa den lingkri den kayidi ya Allah bimakanin kalawan tempat au zamanin atawa kalawan zaman au tattasifu atawa kasipatan opo zatuhu zat Allah al-aliyatu kang maha dukur bil hawadithi kalawan piro-piro sifat kang anyar au yattasifa atawa kasipatan Allah bisigor kalawan cilik au bil kibar atawa kalawan gede au yattasifa atawa kasipatan Allah bil agrod kalawan piro-piro tujuan piro-piro paneja bil af'al ing dalam piro-piro padamelan Allah wal ahkam lan piro-piro hukum Allah. Kanggo penjelasan dina halaman 14. Acara rutinitas di setiap bulan tentang mengkaji kitab Sanusi, di mana kitab Sanusi tersebut di dalamnya menjelaskan aqaidul iman. Menjelaskan apa? Aqaidul iman. Di dalam kitab ini yang kita kaji isinya adalah aqaidul iman. Sesuai dengan perjalanan mungkin tos tacan satahunnya. Namanya bade satahun. Insya Allah sekalipun belum sampai kepada maksud inti isi daripada kitab yang kita kaji, yaitu tadi yang disebut dengan aqaidul iman. Kalau saja kita dijemput tiba pada saat ajalnya oleh malaikat Ijrail, sekalipun belum sampai, insya Allah optimis, apalagi kita rutin ditalkin mati kita, wafat kita di atas la ilaha illallah. Optimis dari pernyataan dan proses perjuangan kita sekalipun masih di tengah perjalanan, kita wafatnya wafat yang membawa keimanan, membawa akidah, membawa keyakinan, dan ponisan terakhir optimis melihat dari kenyataan yang ada, proses dan perjuangan kita semua min ahlil jannah. Amin Allahumma amin. Kenapa muncul rasa keoptimisan min ahlil jannah? Sebab sudah dinyatakan oleh Allah lewat firman-Nya dan sudah digaungkan oleh baginda Rasul sebagai utusannya bahwa penghuni surga
kenikmatan surga di dalam Al-Quran dan hadis baginda Rasul hanya diperuntukkan bagi orang yang wafatnya membawa iman. Berarti bisa disimpulkan kebalikannya, atau yang disebut dengan istilah usul fikih mafhum mukhalafah. Ketika orangnya meninggal ataupun wafat dalam keadaan kekufuran, artinya wafat tidak membawa iman, sudah barang pasti kita meyakini kepada firman Allah tidak akan menjadi ahlul jannah. Jadi ketika kita menjadi seorang mukmin dan mukminnya terjaga, imannya kokoh, ditalkin setiap 1 bulan sekali, selalu nyaring, selalu kokoh, selalu kuat iman yang ada di dalam hati kita, maka imannya optimis akan terbawa mati dan tergolong menjadi ahlul jannah. Apa yang disebut dengan aqaidul iman? Mungkin banyak penjelasan yang diulang-ulang atau minimal pengulangannya 2 kali. Sebab karakter manusia kalau mendengar pertama saja nembeng nguping, nembeng ngadangukeun, belum termemori apalagi tertanam di dalam hati. Jadi tidak ada salahnya, apalagi ini mengkaji persoalan aqaidul iman, kalau saja diulang-ulang minimal pengulangannya 2 kali. Makanya aqaidul iman itu tidak hanya berhubungan dengan pendengaran saja, tapi harus melibatkan akal yang Allah berikan. Jadi aqaidul iman itu tidak hanya cukup didengar, atau secara umum tidak hanya cukup dipandang, atau hanya sekedar dicium secara ciuman hidung saja, jilatan lidah saja, rabaan tangan saja. Harus melibatkan Allah, akal yang Allah berikan. Justru kemuliaan akal dilibatkan, dipakai untuk tadabbur, tafakur, ta'akul, ta'amul, tasawur, supaya langkah pertama iman kita tertanam di dalam hati, supaya iman kita kokoh di dalam hati. Ketika imannya kokoh, optimis, iman akan terbawa mati. Imannya akan terbawa mati. Paham bapak-bapak dengan aqaidul iman? Paham teu aqaidul iman teh naon? Aqaidul iman jawab konsekuen we. Tidak perlu pura-pura. Dalam belajar ilmu aqaid tidak bisa dengan pura-pura. Jawab konsekuen. Aqaidul iman itu tahu, paham, ngerti. Aqaidul iman itu yang biasa sering kali kita dengar. Aqaidul iman yang 50 jumlahnya menurut hasil rangkuman oleh 2 tokoh madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, Imam Asy'ari dan Imam Maturidi. Aqaidul iman itu jumlahnya berapa? Di mana simbol yang 50 itu yaitu 2 kalimat syahadat. Di mana yang jadi simbol aqaidul iman itu yaitu kalimat thayyibah, kalimat hak, kalimat thayyibah. Jadi kalimat thayyibah merupakan simbol
simbol daripada aqaidul. Anggaplah la ilaha illallah sebagai cangkang, aqaidul iman sebagai isi. Kira-kira kalau cangkang tanpa isi berharga atau tidak? Di sini la ilaha illallah beda. Walau orang siapapun belum memahami satu demi satu dari aqaidul iman, tapi dari sekarang melantunkan la ilaha, berzikir minimal paham secara ijmali. Ada dua pemahaman. Ada paham secara ijmali, artinya global. Ada pemahaman secara tafsili, terperinci satu demi satu. Coba yang akan merasuk ke dalam kalbu, akan meresap kepada saluran darah, meresap terpantul lewat pandangan mata, terpantul lewat pendengaran telinga, terpantul lewat ciuman hidung, terpantul lewat jilatan lidah, terpantul lewat rabaan tangan. Secara ijmal atau secara global, secara tafsili atau secara perinci? Secara ijmal atau secara tafsili? Ijmal global, tafsili rinci. Kalau kita memahami sesuatu ada dua, ada memahami awal namanya global, ada memahami langkah season berikutnya setelah ijmal namanya tafsil, rinci. Jadi ada tahu secara global, ada tahu secara. Yang lebih mantap ijmal atau tafsil? Tafsil. Namun tafsil season kedua setelah ijmal. Makanya dalam usul fikih ada bahasa wa ma min mujmalin illa wa ba'dahu mufassalun. Tidak akan ada kata mujmal, tentu sesudah mujmal ada tafsil. Mohon maaf, bukan menganggap di bawah yang kita sebut tadi secara talqin. Coba awalnya bagaimana? Ilahi, terus wa ma'rifataka. Sebetulnya kalau saja aqaidul iman belum kita pelajari, apalagi aqaidul iman satu demi satu belum ditemukan dalilnya, itu hanya omon-omon. Mohon maaf, tapi bukan arti tidak berarti. Bukan arti tidak berarti. Sebab tahu hanya baru global saja. Sementara ini ada agak sedikit perbedaan. Ketika berbicara ilahi, itu bahasa Arab. Ilahi itu dari ilahun. Ilahun itu apa? Tuhan. Ada Allah. Kalau Allah sudah bukan Tuhan lagi. Kalau Tuhan itu masih bahasa umum. Pangeran muncik Sunda banyak. Tuhan lah muncik bahasa naon mah. Indonesia mah. Pangeran masih umum, aya pangeran di Penogoronya. Aya pangeran naon deh? Banyak. Itu ilah. Jadi kalau ilah, ketika kita mengakui ada Tuhan, kita mengakui ada, bersaksi ada Tuhan, belum sampai kepada puncak Allah, belum iman. Asyhadu anna ilahan ma'budun umpama. Aku bersaksi bahwa Tuhan itu yang disembah. Sudah iman atau belum? Belum. Makanya ilah dengan Allah beda. Katanya beda, tulisan teksnya juga beda, kedengarannya juga beda, bacanya juga, artinya juga. Kalau ilah sudah masih ngandung mana umum. Umat non muslim anggaplah secara, katakanlah secara jelas, kalau umat Kristen punya Tuhan, Tuhannya Allah? Bukan.
Kristen, Protestan, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, apalagi seluruh agama yang ada di dunia, mayoritas menganggap masing-masing agama punya apa? Tuhan. Apakah itu sudah dikatakan mukmin? Belum tentu. Ulah kawas mamang gupron kan jadi madhab, ikut madhab gupron deh. Sanajan ngecowih tapi kan ngabusak sungut naku mage. Tong diikuti, ngaco, ngacamling, ngacak agama. Makanya mestinya polisi itu lain nangkap tukang maling hayam, eta gupron tak tangkap tah polisi ngacaukeun eta. Jadi yang disebut dengan ilahun, maka asyhadu alla ilaha illallah. Baru itu sah imannya, baru itu sah talqinnya, baru itu sah mukminnya ketika la ilaha. Lamun diartikan secara global, teu aya Tuhan kecuali, baru itu benar. Itu kalimat thayyibah. Itu menjadi seorang mukmin. Itu ditalkina tepat. Tapi kalau la ilaha illa ilahan, illa ilahun, tidak ada Tuhan kecuali Tuhan, iman belum. Jadi yang benar perkataannya la ilaha ilah, artinya Tuhan masih umum. Kalau Allah sudah sangat tentu. Makanya menurut Imam Syibaweh, ahli di bidang ilmu nahu, a'raful ma'arif lafzul jalalah, yang paling puncak ma'rifat. Karena dalam isi ma'rifat wios diterangkan, katerangkan ilmu alat wiosnya. Dan mungkin ayah ieu sapertos ta ieu tah. Ieu mantan santri pun bapak ieu. Santri senior ieu. Gitu. Beda tipis jeung kuring. Jadi kalau Allah itu paling tentu di dalam perkataan, dalam bahasa, paling tentu adalah siapa? Tidak bisa Allah digabungkan dengan Asep, sekalipun Asep nama. Tidak bisa Allah disejajarkan dengan Udin, sekalipun Udin pun nama. Tidak bisa Allah itu digabungkan dengan Junaid, dengan siapalah, dengan siapapun itu namanya. Sebab nama pun juga sudah tentu. Kalau kita masing-masing punya nama, nama itu namanya isi makrifat, tentu. Makanya kalau kita COD, musim COD nya, biasanya paling senang COD istri. Ayo he murubut COD deui. Ngarasa buka caroge kena caroge cenah yang akan bayar kan gitu. Di COD pasti harus tertera itu namanya. Ini barang dikirimkan oleh pihak JNT kepada nama seseorang Asep, Ujang, Udin, dengan alamat yang tentu lagi. Alamatnya tertentu, kabupatennya di situ disebutkan, kecamatannya disebutkan, desanya disebutkan, RT RW-nya disebutkan, nama orangnya pun juga disebutkan. Tapi semua isim ma'rifat, baik dari kalangan isim domir, isim isyarah yang dima'rifatkan oleh alif lam, ataupun dari kalangan nama, tidak ada yang bisa sejajar dengan nama siapa. Sagoblok-goblok makhluk manusia yang ada di dunia, si Fir'aun tidak pernah mengatakan ana Allah, tapi ana rabbukumul a'la. Sekalipun itu salah, tapi tidak berani sampai mengatakan ana siapa? Allah. Maka la ilaha illallah bahasana. Bukan la ilaha illa robban, bukan la ilaha illa ilahan, tapi la ilaha illallah. Maka dalam bahasa tadi nyimpang lah. Aya ijmal, aya naon? Tafsil. Itu sah. Dikir kita, talqin kita sah, sekalipun kita belum tahu secara tafsil.
Minimal dalam dikir itu harus tahu arti global. Apa arti global? Hanya satu alunan kata saja. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Itu arti global. Jadi kanggo nu ditalkin minimal memiliki arti global sekalipun belum mengerti secara tafsir. Tapi kalau arti secara global sebetulnya itu jauh dari pengakuan lisan dengan global itu tadi. Kalau mengakui Tuhan itu siapa? Allah. Tapi kita sudah berani ilahi anta. Ilahi itu dari ilahun, cuman digabungkan dengan iya. Makanya jangan membaca ilahun, tapi harus ilahi. Pengakuan apa itu? Lisan. Ilahi Tuhanku, berarti ilahi Tuhanku itu saha. Sebab sudah makrifat ilahun nakiroh diidopatkan dan digabungkan dengan iya domir mutakalim. Ilahi bukan mobil, bukan sawah, bukan uang, bukan kios, bukan toko, bukan mitoha, bukan istri, bukan anak, tapi ilahi. Aduh toswe Allahu maksudi meren gitu-gitu kenehnya. Allahu Tuhan, Allah itu maksudi, yang dimaksud oleh ku. Itu kan tidak ada bahasa kedekatan atuh. Kan beda ketika yayang dengan yayangku. Benar. Duh yayangku, bebebku. Ketika sudah pakai ku itu ada bahasa pengakuan. Paham? Berarti kita real menyatakan lewat lisan bahwa mengakui bahwa Allah itu adalah ilahi Tuhanku. Lamun Allah belum ada pengakuan, ada bersandar diri kita kepada siapa? Jadi antara Allah jeung ilahi beda. Ilahi mah aya uang, aya urang, aya intervensi urang dina kata ilahi. Jadi bahasa pengakuan bahwa Allah itu adalah Tuhan siapa? Anta. Nah disebut anta. Itu anta dalam bahasa Arab disebutnya domir. Ini begini. Ada tiga makom. Kudu tafsil, kudu terperinci. Jangan berpikir tentang waktu. Kan tadi oge di mana di perjalanan urang keur ngaji aqaid sanajan belum kepada sampai inti, insya Allah bakal diakui oleh Allah menjadi mukmin yang selamat, diselamatkan oleh Allah. Jadi ilahi anta, ayah huwa, ayah anta, ayah anak. Kalau anak dipakai oleh siapapun selain daripada Allah salah total, gagal total, bisa jadi murtad kecuali orang yang sudah fana kepada Allah. Makanya tadi di kala waktu ditalkin, hingga kita tidak berasa memiliki apapun karena yang jadi sandaran adalah siapa? Allah. Bahkan keberadaan yang ada, yang hakiki itu sebetulnya hanya palsu semata-mata. Uang yang kita cari, dunia yang kita pandang, rizki sekalipun yang kita harapkan sebetulnya itu tiada. Sekalipun cek panona ayah palsu dan nu aya asli masaha. Ari urang sok budak-budak nu asli, budak-budak nu palsu. Keur salat ge inget pan kanu rek mayar hutang, aduh geus kaburu balik nu mayar hutang. Keur salat teh nyang hareup kanu asli ka Allah tapi hate teunteup kanu palsu. Nah ini wajah-wajah palsu termasuk kuring. Sebetulnya yang ada yang hakiki itu hanya Allah. Cek panon nu katingali tangkal cau, cek panon nu katingali mobil urang, tapi mata hati lebih dahulu yang teringat itu sebetulnya itu tidak ada yang hakiki hanya siapa? Berarti lamun dieusian hate ku mobil dieusian kuno palsu. Dina hate dieusian ku sawah kuno.
Dia sian ku duit berarti dia sian kuno. Atak tadi aya dikir hopi, singkirkeun kios, singkirkeun duit, singkirkeun dunia selain daripada Allah. Hanya siapa? Mata Allahu Akbar ngageder maca Allahu Akbar nage. Lain Allahu Akbar baru nepak reungit lain. Sebab tidak ada yang agung dan maha kecuali siapa? Makanya dina hikam naon cenah al kaunu kulluhu zulmatun ay adamun mahdun innama anarahu duhurul haq. Al kaunu kaun dunia dan seisinya, langit dan seisinya selain daripada Allah, zulmatun ay adamun mahdun, intinya hakikatnya itu bukan barang ada tapi barang eueuh, barang Adam. Selain lewat lawannya Adam eueuh, atau lewat lawannya wujud Adam, ada lewat lawannya tiada. Berarti ini dunia tidak ada, tapi adanya innama anarahu zuhurul haq, nampak adanya Allah dengan adanya di dunia di hadapan kita, dengan adanya makhluk di hadapan kita. Maka insya Allah zikir kita, talqin kita jadi sah, karena di tiap-tiap manusia sudah tahu dengan arti la ilaha illallah, sekalipun arti secara global atau ijmali. Tapi alangkah lebih baik dan alangkah lebih mantapnya ketika kita tahu kepada makna la ilaha illallah secara tafsili atau secara detail, secara terperinci satu demi satu. Maka Allah berfirman dalam Al-Quran, fa'lam annahu. Apa itu arti firman Allah fa'lam annahu la ilaha illallah? Yaitu tadi Allah memerintahkan harus muncul kemakrifatan. Jadi Allah miwarang naon cenah? Muncul kama. Marifat itu bukan bagian mata, marifat itu bukan bagian telinga, marifat itu bukan bagian hidung, marifat itu bukan bagian tangan, tapi marifat itu adalah bagian apa? Hati. Hati tekan ayat pembenarannya. Bahasana pembenaran, keyakinan, kepercayaan. Bahasa Arabnya anggaplah kalau ujungnya nanti iman, tasdek, yakin, ilmu, makrifat. Lamun kusunah mah, ngomong ku bahasa orang mah pembenaran atau keyakinan pun juga sudah jadi bahasa Indonesia kan. Kepercayaan, nah itu namanya kalau dalam bahasa Arab tasdek, apalagi yakin, apalagi ilmu, apalagi makrifat, apalagi idrokun jajimun. Yang diperintahkan oleh Allah dalam lewat firman-Nya itu bukan hanya sebatas tahu, yang taunya itu belum sampai kepada puncak yakin. Tahu tidak hanya cukup dengan lewat yang disebut dalam tahapan Arab itu ada waham, ada lagi syak, ada lagi zon, ada lagi apa? Yakin. Sabaraha tahap? 1 waham, 2 syak. Berurutan. 1 waham, 2 3 zon, 4. Berarti martabat paling tinggi mana? Atau disebutkan dengan ma'rifat. Yakin atau apa? Ma'rifat, tipis, beda tipis lah. Yakin, ma'rifat, tasdek. Dalam firman Allah fa'lam itu yang diperintahkan oleh Allah tidak hanya cukup dengan waham, tidak hanya cukup dengan syak, tidak hanya cukup dengan zon, tapi harus ke puncak apa? Yakin. Makanya ketika diartikan fa'lam kudu bentuk keyakinan. Itu paling pertama, maka baginda Rasul berdakwahnya itu tidak ujung-ujung memerintahkan sholat, tapi kudu ngabentuk heula naon?
keyakinan. Makanya ya ayyuhan nasu ubudu, kalau bahasa ubudu ibadah dalam Quran itu bermakna tauhid. Ubudu itu wahidu, bertauhidlah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun adalah liwahidun, harus bertauhidlah. Hikmat dan ujungnya Allah menciptakan manusia, efeknya bisa menghasilkan ketauhidan kepada siapa? Allah. Nah makanya tadi ada yang disebut dengan aqaidul iman. Ada seberapa kata di aqaidul iman? Dalam aqaidul iman ayat seberapa kata? Nanya kata aqaidul iman? 2, 1, 2. Aqaid itu adalah yang harus kita perjuangkan hingga mampu ditanamkan di lubuk hati yang paling dalam. Mendengar atau melihat atau merasakan, terus dikaji lewat pemikiran hingga saja di satu kesimpulan. Setelah menjadi satu kesimpulan, tanamkan di dalam apa? Ketika sudah tertanam satu pengertian, satu kesimpulan, satu hukum yang tertanam di lubuk hati yang paling dalam, namanya satuannya akidah. Namun akidahnya kan tidak hanya cukup satu. Wajibat sabaran wajib akli 20, numusail akli nujaid, itu menyangkut tentang ketuhanan. Tentang menyangkut kenabian seperti nu wajib akli 4, numusail akli nujaid akli 40 hiji, tadi 40 wajibat 20 di Allah, mustahil 20 nujaid, jadi 40 hiji di jumlah jeung nu salapan menyangkut tentang kenabian 50. Nah itu yang 50 disebut dengan aqaidul. Kenapa disebut dengan aqaidul iman? Ya iman terbentuk dari aqaid yang 5. Artinya ketika yang 50 belum tertanam di dalam hati, sudah iman atau belum? Belum. Coba sok urang tanya diri urang masing-masing. Andaikan dalam hati mengakui kepada aqaid yang 50, berarti di dalam hati sudah ada apa? Sudah ada apa? Kalau aqaid yang 50 tertanam di dalam hati, berarti sudah ada apa? Iman. Bahasanya aqaidul, berarti tentang keimanan, yaitu aqaid yang berapa? Itu syarat mutlak. Ketika ingin iman tertanam di dalam, ketika iman tertanam di dalam hati, maka bisa diterima. Ana mukminun, maka aku seorang karena sudah tertanam aqaidul iman yang berapa? Nah, untuk mengetahui aqaidul iman yang berapa, tadi sambungannya dengan firman Allah, Paklam aqaidul iman yang 50 itu wajib, sunat, haram, wenang atau makruh? Wajib. Kenapa bisa menghukumi wajib? Allah berfirman lewat firman-Nya, Paklam. Bahasanya kumaha? Lamun dibongkar, kok kenapa dari Paklam bisa menyimpulkan bahwa aqaidul iman yang 50 itu hukumnya bagaimana? Wajib. Dalam bahasa kan ada instruksi, ada cerita. Kalau ini instruksi, maka wadahnya juga dengan Paklam, fi'il amar. Segat naon cenah? Fi'il amar. Fi'il amar itu ada artinya, arti yang beda. Ketika Paklam segatnya fi'il amar, menurut ilmu sorof, usul fikih mengatakan wal amru idza utliqa yansorifulil wujub. Berarti dari Paklam bisa kita menyimpulkan, bahkan ulama para mujtahid ketika mendengar bahasa iklam atau bahasa fi'il amar, maka bisa disimpulkan itu urusannya urusan sunat atau mubah atau wajib. Berarti Paklam wajib, begitu ya? Memaknanya Paklam begitu wajib.
Itu wajib, ada wajib untuk umum. Ketika satu keluarga melakukan seorang saja, maka itu sudah tidak ada pertanggungjawaban bagi yang lain. Jadi wajibnya tidak per kepala, tidak perorangan. Ada wajib secara umum, ketika dilakukan hanya sebahagian saja yang melakukannya, maka itu sudah tidak ada urusan lagi. Ada yang harus dilakukan oleh masing-masing individu, namanya wajib ain. Jadi Pak Lam wajib. Kenapa bisa mengetahui wajib ain? Sebab Pak Lam, kalau ilam itu fi'il amar yang objeknya itu atau yang jadi subjeknya itu mufrad, mudzakkar, mukhatab, perorangan. Jadi Pak Lam wajib ain bermakrifat. Jadi gimana Pak Lam itu? Wajib. Bisakah cukup yang di rumah suami ngaji, istri sama anak diam di rumah, padahal masih belum memahami aqaidul iman? Bapak nawungkul nu ngaji, nanti di akhirat bisakah hanya dipertanggungjawabkan oleh seseorang yang ngaji saja? Bisa enggak? Tidak bisa, karena ini Pak Lam merupakan bentuk kewajiban, dan wajib apa? Maka wajibu ala kulli mukallafin, bahasa ulama. Wajib ala kulli mukallafin ay ala kulli fardin min afrodil mukallafin. Ketika merasa per individu sudah sampai kepada level mukallaf. Apa itu? Apa kriteria mukallaf? 4 kriteria mukallaf. 1, baligh usianya. 2, akal pikirannya sempurna. Ada akal pikiran sempurna bisa ditoong deh. Bisa lamun jalma di alungan duit anu bareureum sanajan keur muriang ngojengkang, eta berarti ciri sampurna teh akalna. Tah. Normal pikiranana, baligh, akil, aya nu nyampeikeun, aya nu dakwah, bulu dakwah. Dan cicing di tempat anu memang bisa disentuh oleh orang yang dakwah. 4 syaratna. Ari urang sudah mukallaf, berarti ketika kita sudah level kepada puncak mukallaf, maka hukumnya tergolong wajib ain untuk memahami aqaidul musabaraha. Bahasana yang lebih spesifik lagi namanya kudu makrifat. Da Pak Lam teh kudu meureun kieu, kalau diartikan ku bahasa urang mah Pak Lam, per individu manusia mukallaf harus menanamkan kemakrifatan di dalam hatinya terhadap aqaidul iman anu 5. Jadi kumaha artina? Pak Lam teh, Pak Lam ini perintah siapa? Allah. Perintah siapa yang disampaikan oleh siapa? Baginda Rasul. Lain cek musonif, lain cek kuring. Naon artina kuring? Lain cek musonif, saartina musonif. Tapi ini musonif disim kuring ngabantuan menyampaikan perintah siapa? Tapi lewat teks Al-Quran bahasanya Pak Lam, maka arti daripada Pak Lam meureun kieu, wahai manusia-manusia yang apa? Mukallaf. Fardu ain atau wajib ain, artinya wajib kepada masing-masing individu harus menumbuhkan rasa kemakrifatan terhadap aqaidul iman nu 2 anu 5. Uyandi manusia yang sampai kepada puncak apa? Jawab. Manusia yang sampai kepada puncak apa? Mukallaf. Hari itu menganggo itu tuh seragam mukallaf atau acan? Atau siapnya? Atos hari ini akan terus mukallaf. Wah, itu betul kudu ditaros deui. Ngopina kita cukup sagelas. Gitu. Berarti kita sudah mengakui mukallaf sudah? Maka nanti akan diminta pertanggungjawaban ketika kita tidak melangkah untuk belajar tentang aqaidul iman nusabaraha. Bahkan tidak cukup hanya dipelajari saja, tapi bagaimana hasilkan rasa apa? Makrifat. Apa cenah? Sebab makrifat itu lebih permanen. Makrifat itu lebih tinggi. Nanti akan dijelaskan makrifat. Tinggal ditanya, nanya diri kita masing-masing.
terhadap aqaidul iman yang 50, sudahkah kita makrifat? Atau semarifat atau acan? Hah? Nah ini kan masih diragukan. Tapi untung si talqin tadi pihelaan tadi. Jadi guys, aya makrifat atau acan? Ya guys. Kakareknya ho globalnya. Coba orang cocokkan ke jeung tarif. Cocokkan jeung definisi makrifat. Jadi kita oleh Allah diperintahkan harus muncul rasa apa? Makrifat di dalam kalbu. Begitu mukalaf langsung. Beda lagi dengan sholat. Sholat itu kadang-kadang ada gangguannya, terputus-putus malah memerintahkannya Allah itu. Jadi memerintahkannya Allah itu terputus-putus dalam 24 jam hanya berapa kali. Tapi kalau yang namanya kemakrifatan itu tidak bisa terputus-putus. Kecuali mungkin kalau lagi tidur. Makanya tadi ayat dikir naon? Hopi. Kalau dikir hopi itu kan tidak dibatasi dengan ruang dan waktu. Benar. Reker di WC dikir hopi, inti nama dikir hopi teh makrifat teh. Matak ilahi angta maksudi, tak supaya sampai kepada puncak itu. Kade hanya sekadar menyebut dengan ilahi angta maksudi dengan tidak dengan isi apa? Tidak dengan isi hati, atau hatinya masih belum mengerti. Kira-kira kalau menyebutkan ilahi anta maksudi tapi hati masih belum mengerti, kira-kira akan ada efek atau tidak? Itu kalau istilah ieu mah omon-omon. Lamun kaisi mah hanya rayuan palsu saja. Sebab tidak muncul dari pengakuan hati yang paling dalam. Kalau sudah pengakuan yang muncul di hati yang paling dalam, pasti lidah tidak bisa dibendung. Di hadapan siapapun sudah tidak ada rasa malu. Wahai yayangku, bagaikan orang yang sudah tergila-gila dengan mabuknya, mabuk cinta, bener. Mata ngege kitu lamun aya jalma nu terus ditaekeun darajatna ku Allah, maka otomatis sudah tidak kelihatan fata morgana dunia dan seisinya, geus teu katingali, hanya nu katingali teh saha? Nah itu jalma nu geus ti kuralep ti teuleuh dina lautan ketauhidan. Lin ibarat jalma nu geus ti kuralep dina laut geus teu katingali basisir. Itu beda. Matak disebutna ge majdum, lain majnun. Ari majnun mah gelo eta mah stres, ari majdum mah orang nu ditarik ku Allah hingga hanya mahabbah itu hanya tertuju kepada siapa? Allah. Cing lamun jalma geus tergila-gila kan geus pohonna naon? Lamun jalma keur mabuk ieu we lah baheula meureun keur mabuk payang urang inget Kakabogoh, cinta Kakabogoh yo, cintana cinta nu sangat dalam. Geus teu era ku bapa, geus teu era ku indung, geus teu era ku tatangga. Panon teh hanya tertuju we malah nu ngajentul hareupeun padahal dulang oge. Mun jiga si eta we kan gitu. Matakan Allah itu bakal terasa ada. Ta itu kakarek ilahi angtamak. Nepi tembus kana naon? Hate sabab bahasana ge angta. Aya huwa Allah. Eta jalma nu mawas diri ngaranna. Ari Allah nama teu jauh ti urang, Allah selalu dekat kepada kita ngan anu menjauh saha? Cirina menjauh naon? Rumasa loba dosa, bobolokot ku dosa. Matak teu wani nyebutkeun angta teh jiga nu palsu jeung nu ngabohong. Bener teu? Ongko nyebutkeun yayangku, tapi ketika diminta pernyataan dan pembuktiannya hanya sekedar omon-omon, itu kan cinta palsu namanya. Ketika cinta palsu ya sakitnya tuh di sini, oi. Bener tuh. Matak tapi lamun menyebutkan bahwa itu tadi makrifat sudah tertanam di dalam hati, maka otomatis enak, nikmat ketika menyebutkan ilahi, anta maksudi, ilahi Tuhanku, anta engkau ya Allah, maksudi yang dimaksud olehku. Ari urang mamolotot teh loba kana maksudi naon sababna loba setelaneun. Padahal kuluna mamolotot teh kana angta heulakeun bae maksudi mah aing ge apal ceuk Allah teh sia teh loba maksud. Aing ge apal ceuk Allah teh loba hutang. Tuda sia masa gelar dicokot anu nawar dicokot anu nawar jadi cokot. Matak molotot teh kana maksudi kana angta mah hare-hare.
Cing kira-kira amisna dina gula bisa kacokot malah mun gulana teu kacokot. Moal matak subjekna heula saha? Angta. Tapi orang nyebutkan angta ge masih keneh marmir, masih merasa bahwa Allah itu selalu dekat, tapi kita yang menjauh. Cirina dipanggil dohor kurunyung setengah tilu. Maunya dipanggil ku angta gitu. Dari nyebutkan angta mah geus teu jauh, Allah teh selalu hadir. Urang keur dicai Allah hadir, urang keur di sawah Allah hadir, urang keur di mana? Matak ujungna nyamung. Atini mahabbataka wama. Ayam bahasa maripat di ujung aya. Lain maripat anu saya terangkan barusan. Eta mah maripat anu dibere ku Allah langsung. Engke dikelaskeun. Tapi modalna moal maripat itu dipenta, lamun maripat pokok can ditanam. Maripat nu pokok heula, mana maripat anu pokok teh? Tadi teh aku idul imanu sabaraha? Tertanam secara maripat di dalam hati kakarek atini mahabbataka wama. Sabab maripat eta mah maripat bil muqarabah. Bil muqarabah bagaimana? Itu tadi dikir hopi geus berguna dikir hopina. Lain keur ditangkil talkin wungkul kakarek ilah Allah Allah Allah. Ngageser saeutik Allah tegas Allah. Kumaha sih? Akeun ieu mah urang nontonnya, nonton ilmu supaya urang tembuskan hati. Jadi keur urang mah kira-kira nyebutkeun angta teh masih kena loba ka era bener. Ong ka cing. Ente mah ari ente kanu aya kanu eueuh ka jelema. Hareupeun atawa eueuh, hareupeun kan? Ai urang nyebutkeun angta ngarasa teh Allah teh hadir di urang. Matak loba munanya urang mah nya. Loba omon-omon. Engkau nyebutkeun angta tapi Allah na teu hadir di urang. Matakan namanya dia khutbah di belajar nahmaduka ya Allah, tak geus bari ngahitoban ka Allah. Wa nashkuruka ya Allah, sabab Allah merasa hadir. Wa nusalli ala nabiyyika ya Allah. Matakan bahasa nage ya Allah, eta teh ya Allah teh jalma anu muncul tina perasaan loba dosa. Ari ya mah harap nida biasana kanu jauh. Nya ya di beunang mah kanu anu yo. Woi, berarti deukeut atau jauh mung gitu. Woi Gusti Allah, harap Gusti Allah deket. Lain Gusti Allah nu teu deket, urang nu ngajauhan matak era nyebutna ge ya Allah. Woi Gusti Allah, geuning hai paneta Allah teh hadir lain di ente. Urang macan ngarasa hadir, urang mah bolokot ku naon. Matakan lamun kene ngajedog dina hate galengan saware kumaha hadirna Allah. Da moal bisa ngahiji nya inget tuti, nya inget susi, nya moal. Inget ka tuti, susi, poho, inget ka susi, tuti. Moal bisa dalam satu waktu aya dua nu diingetkeun ku urang moal. Aduh bisi kalapasan deh. Ingat kanu kolot, ingat kanu ngora, moal sekaligus. Sok sungari disumpah aja kumaha oge. Lamun ingat kanu ieu ya pasti poho kanu itu. Cok lamun urang ingat, keingatan kita itu sudah ingat ke Mekah, ingat mal ke Amerika. Moal, makana pi anin wahidin moal dikumpulkeun ku Allah. Allah nyieun aya dua ingatan di dalam satu waktu. Ingat ke Allah, poho kana duit. Ingat kana duit, poho kasa. Lolobana ingat kana duit, ingat ke Allah. Heh. Urang mah boro-boro dina kerja biasa na keur dagang, keur ritual salat oge poho ka Allah teh keur salat. Allahu Akbar, inni wajjahtu wajhiya nyang hareupeun badan abdi jeung hate abdi ka Gusti. Bohong saya cek Allah teh omon-omon. Boro-boro cek Allah cek malaikat oge bohong sia. Eta teh keur salat tak komo di luar. Masya Allah ting rumaos Gusti keun we tu berkah ditalkin sugan urang teh nya. Letah titipkeun ka jadi buka begitu dijemput dengan sakratul maut macam la ilaha illallah. Eta mah intirori eta mah ke kanyaah Allah. Ulah mikiran kanyaah urang mah nungguan kanyaah Allah. Enggak bisa. Kita harus kasabdan paya. Matak marifat tadi sabriji. Dua hiji makrifat yang diiktisabi ayeuna ieu malam ieu tiap-tiap bulan ieu teh keur berjuang untuk menanamkan rasa naon. Engke tina marifat nu eta berkah tina talqin atini mahabbataka wama. Maka di mana-mana geus kitu Allah selalu hadir 24 jam hadir. Kakarek eta ilahi angta maksudnya cocok omong jeung kenyataan bener. Gitu. Ilahi angta maksudina nu dipolototan teh tujuanna. Ilahi awa angta. Ilahi angta maksudi waridoka matlubina nu dipolototan nya. Keun eta mah wajar lah.
ridho ka ridomu matlubi yang aku cari kan gitu. Mata pantas ayat tilu cenah di mana-mana jalma geus sadar letana nyebut nu tilu maka eta pasti ka surga. Gampang atuh nyebut nu tilu. Mana nu tilu teh? Raditu billahi wabil islami wabi muhammadin nabiyya waro Allah cek hadis oge teu kudu salat teu kudu anu penting eta ngucapkeun nu kitu. Lamun salah ngamaknaan eta bahaya. Loba jalma nu teu salat nu teu zakat da cek hadis oge asal ngatakeun anu tilu raditu billahi wabil islami wabi muhammadin nabiyya waro aku ridho Tuhan itu adalah Allah Tuhanku. Aku ridho agamaku agamanya adalah Islam. Aku ridho yang jadi rasulku yang jadi nabiku adalah Nabi Muhammad. Ari ridho teh lain arti bahasa leta eta mah hanya sekedar lewat memfasilitasi yang terkandung di dalam apa? Cing kira-kira ridho moal urang lamun can wauh jeung Allah. Ridho moal jang kasep santri sumohon tas nikah teu acan abdi jomblo keneh cek Mang Bildan teh santri jomblo ya. Ridho ditikakeun ka putra bapa bari geus wauh geulis atuh rek ridho kumaha abi ridho pisan geus pasti kitu. Oh berarti ridho teh naon heula? Wauh heula. Aya mal ujug-ujug ridho tanpa wauh. Akan sadar ketika kita wauh nyaho makrifat ka Allah kakarek bakal ridho di pangeranan gusaha. Matak malah ngerasa rugi ketika geus diakui bahwa orang terang ka Allah nu segala rupa nu menentukeun saha Allah. Teu boga duit ridho jiga keur boga duit. Isuk can boga duit jang beli beas, sore can boga duit jang beli beas. Kira-kira bebelis moal bebelis moal berarti can ridho di pangeranan gusaha. Mata kali zaman nu geus ridho mah teu kudu nyaritakeun menta beunghar henteu. Mangga Gusti nyangakeun sadaya-daya da ridho di pangeranan ku Gusti berarti ridho apa yang ditentukan olehmu ya Allah. Usaha abdi capek-capek cenah bade dipasihan duit mangga ku Gusti teu kitu sawios-wios. Aya teh nu ngadoa kitu. Allah kabeh oge salat duha kenceng karena memang salat duha cek ustad bakal loba beas. Bener dah. Nu dipolototan teh beasna ngan salat dipake lewat. Itu kan benernya. Matak ujungna kulantan molototan beas saminggu salat duha terus-terusan beas eueuh wae goblok si ustad teh wadul wungkul aya. Bener teu? Matak tilu raditu billahi robba wabil islami dina. Jeung deui panggoblok-goblokna manusa nu teu ridho di pangeranan ku saha? Panggoblok-goblokna manusa lamun teu ridho di agamaan ku saha? Panggoblok-goblokna lamun zaman teu ridho di nabian ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu tilu eta. Ngan kacek jalma tidak akan muncul rasa kesadaran yang paling tinggi di pangerananku Allah, di agamaanku Islam, di nabianku Nabi Muhammad lamun teu mengenal kanu tilu ieu. Allah kenal kalau lain kenal kadatna, kenal kana sifatna nu disebutkeun tadi aqaidul matak aqaidul iman 050 urang sami-sami ku urang dikeureueuh supaya muncul kamakrifatan di dalam hati terhadap aqaidul iman sabaraha. Sebab kalau belum sampai kepada puncak makrifat lain cek kuring, lain cek musonib, cek Quran tadi teh apa alam berarti malih belum bisa dikategorikan bahwa itu adalah seorang apa? Mukmin. Sementara cek Quran bahwa surga hanya teruntuk bagi orang siapa? Berarti bener orang teh pesimis kudu asup ka mana? Ka surga. Sementara tadi Pak Lam berarti orang kudu naon? Marifat. Tamata kita pilihan Allah. Data setiap kabeh zaman nu apal nyamperkeun ka dieu bener? Zaman nu nyamperkeun ka dieu pilihan Allah. Begitu riweuhna di imah, begitu isuk can kabayangkeun ting rek di mana jang budak sakola. Ah ngagidi gue. Eta teh kanya asaha? Ari urang ka dieu menang saha? Kada ulah di aku menang, urang menang Allah. Ai lebah ka dieu di pasrakeun menang urang di akunya. Ai lebah henteu kan kumaha kersaning Allah tuh teu mangkat sia maka Allah hari mangkat di aku kusorangan. Ari nepi kana kahayang di aku menang sok. Rangan ai teu nepi kana kahayang dibalikeun ka saha? Ka Allah. Hebat eta ente mah geuning dagang teh
Oh, saya mah tuh dah insinyur, sarjana ekonomi atuh kuliah nage. Boro-boro SIJ stilo saya mah. Ai jret teh dilanda musibah, waduh hanyut belantakan usahana. Kumaha keresaning Allah atuh ya. Ai lebah nu gote disadekeun ka saha? Ka Allah. Ai lebah nu alus di aku ku saha? Ku sorangan. Eta berarti can mengetahui makrifat kepada Allahnya masih belum tuntas, makanya belum raditu billahi. Tuh mata pantes mun kitu mah jalma nu mengatakan hasil pengakuan di dalam hati mengatakan nu tilu kata maka asup ka mana? Surga. Tapi dirasakeun ku urang enggeus can nepi kana raditu billahi robah teh. Canda ari alusna mah alusna intina gering oge geus ya. Kemana nyangakeun Allah ku kada tingkah dokter keur mah teu boga duit deh. Benernya tak ulah tanggung acenah rek berobat teu salah da tadi teh ridot raditu billahi cek Allah pan kudu berobat lain rek neangan cager urang mangan neangan ganjaran dititah ku Allah kudu berobat ari lain rek ngaram eureuna umur lain tapi kan ke pepereket umur teh ulah dicabut ku Allah kitu boga sahari umur matak dokter ieu ditatap dokter ieu jiga nu ulah dicokot umur teh kusaha ku Allah tah eta masalah datang ke dokter demi ngajalankeun syariat da ceuk Allah kudu berobat ka dokter boga ganjaran rek cager rek henteu mangga nyangakeun ka saha ka Allah kudu kitu lain berangkat ka dokter embung dicokot umur ku saha wa Allah gitu eta kakarek raditu billahi wabil islami wabi muhammadin nabiyya waro tah simpulkeun akhir perkataan bahwa nu aqidul iman nu 50 ieu ulah hanya sekedar asa-asa kudu dugikeun kana puncak naon makrifat kudu puncak naon andaikan yang 50 aqidul iman nu engke bakal satu demi satu diterangkan sampai kepada puncak makrifat maka sudah tidak ragu lagi bahwa itu adalah seorang mukmin yang selamat. Pasti cek Quran, pasti. Berapa Allah nggak bohong. Pasti cek Quran ahli naon? Surga. Jadi iman lesot moal. Artinya ketika orang sudah sampai kepada puncak kemarifatan kal kibritil ahmar bagaikan warirang nu beureum rupana moal dicabut deui iman ku Allah ari geus kuat mah dina naon? Anu imana can makrifat, anu aqoidah can makrifat kikituan tama boro-boro ditawaran duit ge ditawaran bansos ge ngagaleong. Hidup bansos. Allah rabbuna kan. Kada ulah baper. Ieu mah contoh. Jadi nu marifat mah moal. Naon ari marifat? Tinggal nerangkeun naon. Sakali deui. Aqidul iman nu sabaraha? Itu teh harus muncul rasa apa? Marifat dina naon? Hate. Eta makrifat bisa ujung-ujung marifat moal. Berarti kudu kumaha carana? Pertama urang melangkahkeun kedua kaki urang ka jalma nu keur ngaji aqidul iman jiga kieu. Matakan kuring teu loba ngadua. Da ku ngadieuna ge geus ngadu ambil pilih pasti Kang Haji Agus nu ngayakeun oh barokah ngaji aqidul iman atuh. Kan gitu nu ngabiayaan nu sagala macam ngayakeun ti bimiti ka maman atuh dugikeun ka aya kieu kabeh matakan kuring teu kudu loba ngadua lah. Itu teu kudu loba ngadua. Jadi ku ngaji ieu ge langsung terus talkin ge langsung geus jelas kabarokahan geus ngawur ka sararea ieu teh. Gitu. Tong ragu da janji agama sing yakin tadi teh ridho berarti yakin kan naon? Agama, keputusan agama. Tidak ada yang patut diragukan kalau memang perjanjian itu dari agama. Jadi karena aqidul iman nu 50 kudu dugikeun puncak naon? Lamun can makrifat kira-kira iman can. Karena aqidul iman teh can makrifat. Iman aya teh dina hate. Geus aya can iman? Can heula. Iman belum tertanam di dalam hati ketika terhadap aqidul iman yang 50 itu belum sampai kepada puncak apa? Makanya aya dua, hiji aya makrifat, kedua aya taklid. Iman itu aya nu efek tina taklid. Kalau taklid bukan makrifat. Aya iman nu efek tina ma. Jadi dua. Aya iman teh ladang ma. Aya iman teh ladang taklid. Kalau taklid hanya percaya kepada guru orang, guru mursyid orang percaya weh. Tapi taklid yang benar itu ketika guru mursyid mengkol, orang mah kekeh weh. Biasanya lamun jalma kultus ku guru, lamun guru mengkol ge ngilu mengkol we nya.
Matakan hebatan taklid, hebatan maripat. Maripat matak masalah iman mah teu bisa nuturkeun. Ente mukmin hoream belajar urang marek percaya we ka guru. Teu bisa kitu, Mang. Pan tadi oge mah wajibna wajib naon? Ain teu bisa diwakili ku seorang guru. Ngan aya meureunnan. Bagaimana yang diperkatakan anu aqaidul iman channel 50 perkataan guru, urang husnudon ka guru, yakin di dalam hati. Aya yakin aya? Percaya ka saha? Ka guru ditopang ku dalil teu? Ditopang ku dalil teu? Henteu, lantaran kakarek percaya kana pok-pokan saha? Al akhdu bi qaulil ghair bi ghairi dalilin. Hanya sekadar ngarampas jeung newak nyokot omongan guru, tapi orang tidak berupaya untuk mencari apa? Dalil. Cek guru, ieu teh gula teh amis. Tanamkeun dalam hati. Lewat ditalkin teh meureun. Ditalkin. Cek guru teh gula naon? Amis mata kah gula, amis. Canan jangan bari can ngaletak lantaran percaya ka guru eta geus aya yakin aya? Aya yakin? Aya. Ngan kira-kira beda moal antara nu yakin geus ngaletak gula jeung yakin anu can ngaletak. Ieu mah gula amis teh cek guru, ieu mah gula amis teh nya cek guru, nya diletak rasana kumaha? Amis. Tah nu kadua mah maripat. Mata lamun nu makrifat jeung nu taklid kira-kira bisa sajajar atau henteu? Henteu berarti iman teh nu lebih mantap mah kudu ladang naon? Tidak hanya cukup lewat apa? Taklid. Tinggal tanya hati urang asup kana taklid, urang asup kana makrifat. Kade ulah teu taklid acan atuh lamun kitu teh taklid acan berarti urang teh can mukmin meureun. Paingan salat teh gote wae tiba heula teu pikeun ka ayeuna. Urang keur diajar salat dititah ku kol sia salat, sieun ku kolotnya. Jadi we tuman. Jadi salat teh tuman karena sieun ku saha? Matak begitu Allahu Akbar teh hate teh ngalayang di mana-mananya. Geus aya can rasa dina salat pelem. Ngeunah. Bahkan di mana keur galau teh salat jadi brai we. Naon sababna jadi ingat ka Allah. Jadi geus teu aya galau kitu atau henteu? Memeh salat galau, keur salat leuwih galau, beres salat galau pisan. Berarti eta salatna geus pengaruh can, berdampak can. Acan salat timiti budak teu pikeun ka kolot tua bangka salat teh masih kitu-kitu. Kene matak di urang mah salatna kakarek salat ku kultur jeung budaya. Bener? Urang sia salat era goblok di mah teu salat mah euy tatangga ge sarolat. Oh jadi era ku tatangga. Belum sadar bahwa itu salat teh perintah siapa? Akibatna naon? Akibat teu wauh jeung nu nitah salat nyata saha? Matak nu paling pertama awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bis pangheulanan wajib keur ka manusia yakin ka Allah nyaho ka Allah yakin tong asa kan gitu. Matak nu ma'rifat jeung nu taklid aya nu ngesahkeun kana iman ladang taklid. Ari taklid nya tadi percaya ka mana? Allah maujud, Allah bakin, Allah qadim, Allah mumathilun lil hawadis jeung saterusna. Karena pok-pokan guru teh orang yakin bahwa Allah wujud, Allah kuasa, tapi teu apal dalilna eta nu kitu naon ngaranna? Taklid. Cing kokohna kepercayaan dalam hati, taklid atau makrifat? Matak nu taklid mah teu bisa dijamin. Perut dalam keadaan lapar, sakit yang terasa, istri minta diceraikan, anak arek ka dokter eueuh duit, kira-kira anu nawaran sarimi ngagilek eta moal taklid. Ngagilek ai ladang naon mah. Makanya sama-sama kita berjuang bahwa aqaidul iman sampai kepada puncak apa? Naon anu disebutkeun makrifat. Matak iman beda jeung fikih. Ari fikih mah cukup ku zon. Matak bima fi zonil mukallaf wa bima fi nafsil amri. Matak mujtahid aya opatnya. Mujtahid nu opat eta beda-beda. Contoh, umpama pantel kulit jeung istri, madzhab Hanafi batal jeung lain mahram batal tah henteu? Teu. Cek Imam Syafi'i. Beda teu? Beda. Lamun madzhab Imam Syafi'i maka otomatis eta mah bakal naon? Batal. Matak lamun pantel kulit jeung bojo da lain mahram teh. Eta berarti jadi batal tah henteu? Henteu cek Imam naon mah? Itu memahami dari lamastum nisa aya lamastum teu mana pantel kulit aya lamastum teu mana jamatum aya Imam Hanafi mah lamastum teu mana jamatum lamun dugikeun ka puncak jima jeung nu jadi bojo kakarek eta batal aya teu jima mah eta mah teu naon-naon mah tapi Imam naon eta
Ngan kudu saguluntung lamun ikut karena madhab Hanafi kabeh ulah dicokotan ti dieu cokot madhab Hanafi, di dieu cokot madhab naon sapi ngaranna talpek eta naon talpek taplekeun eta teh di akhirat taplekeun malaikat. Itu matakan ulah sok waka mengklaim bahwa si eta mah teu batal jeung pamajikan dasar Wahabi belum tentu bahwa madhab naon madhab Hanafi eta di urang teh kurang memahami berbagai madhab nu opat matak loba saling tuduh loba saling klaim tepuguh-puguh batur sebut Wahabi we disebut kafir we batur teh keun we tingali heula boa madhabna madhab Imam Hanafi boa madhabna madhab Imam Maliki matak sakali deui bahwa urang teh diupayakeun kudu dikapangat naon ari ngaran marifat ataupun telepat aya di tengahna tah sok geura urang taripan marifat terakhir supaya urang itu sampai kepada puncak naon marifat berdasarkan tadi firman Allah fa'lam annahu la. Jadi fa'lam teh masing-masing individu manusia yang sudah sampai kepada puncak mukallaf tanamkan kemakrifatan terhadap aqaidul iman nu sabaraha 50. Naon cenah ngaran marifat al jazmu al mutabiqu lil waqi an dalilin ponok pisan ieu al jazmu al mutabiqu lil waqi al jazmu dalam hati itu ada jazmu. Apa ada jazmu itu? Kepastian. Lamun cek bahasa Sunda mah yang sudah tidak bisa ungut kelindungan dan tidak bisa gedag ka dan tidak bisa terbawa oleh sesekaba eta ngaranna Sunda saware Indonesia saware mun ku Sunda mah teu ungut kali teu gedag ka teu kabawa ku sakaba rek dibujuk ti sisi ti gigir ti hareup ti tukang hatta materi yang ditawarkan walau lapar seperti apapun tetap ketika berbicara al jadmu kabita atau moal berubah atau moal. Nah, kudu tepi ka kitu nu disebutkeun iman mah, matakan iman mah makrifat mah al jazmu atau idrokun jajimun. Idrok teh penemu, pamanggih. Sebab manusia itu dilahirkan secara fitrah itu pasti aya penemuannya. Hingga munculna listrik ini penemuan saha? Edisonnya baheula. Abunggur cenah saha? Edison. Itu banyak. Menciptakan kendaraan, menciptakan kapal itu hasil ilmu penemuan, tapi itu mah ilmu hisi. Sebenarnya ilmu doruri, cukup bisa dieksperimen dan dieksperimen, dicoba dan dicoba. Matakan manusia banyak mengeluarkan karya. Karena apa? Karena hasil penganalisaan secara hisi, dicoba dan dicoba. Lamun segayana sampe diparud. Hek disepan, itu berarti hasil mencoba badannya. Di jerona, baheula mah wagulaan. Baheula mah sampe teh atahna keneh. Lamun dibubuy bangunna leuwih ngeunahnya, bubuy teh tah. Dicoba. Dibikeun ka jadi adat, jadi kultur. Sampe teh enakna di naon? Dibubuy. Ayeuna malah dibubuy wungkul, ayeuna mah lamun seguaran di mana? Parud. Teu diparud digadi buleud-buleud goreng we. Jadi ngaranna. Can disebut combro, kakarek gula we nu kakarek sampe we nu digoreng. Sampe can dioncoman di jerona nya. Bangun ada ngeunahnya sampe di jerona dieu sia naon? Comro, tah comrona oncomna sina di jero dibungkus ku sampe digoreng aduh ngeunahnya euy dicoba deui naon tah jeung gula di jero disebutna naon hah piscoknya ai di kuring mah disebutna teh katimus atau bakecrot naon mah disebutkeun bakecrot begitu digegel teh pan ngagejrot gitu tah bangunan hah nya pokona katimus bener nya katimus tah eta kasih eta teh hasil eksperimen dan eksperimen. Eta mah berbicara adat, berbicara hisi. Tah, nu disebutkeun marifat itu adalah idrokun naon? Jajimun. Ada penemuan, matak urang bisa menemukan ilmu ketinggian akal itu kasama il akli bagaikan langit daripada luhurna. Ulah dianggap, ieu mah ngaji teh teu kaharti, lain teu kaharti horea mikir si lain teh. Bener teu? Manya pan dibere akal, lamun kira-kira kita lain teu kaharti. Horea mikir si konsekuen atuh. Duh ngaji tauhid mah euy teu kaharti. Lain teu kaharti, moge ku Allah ditita atuh moal Allah nitakan bakal moal kahartieun moal. La yukallifu nafsan illa diturunkeun ilmu aqaid oleh Allah ka dunia tapi dikudukeun ngaji ka saha? Ka manusa. Kari-kari urangna teu kaharti lain teu kaharti tapi mung matakan lamun mung mikir bikeun deui akalna ka Allah mending ngampih ka kanang domba geura. Bener teu? Jadi yang disebut dengan marifat itu kini tos sasi payun ieu ungi teuing tos sabin tabur 12 hapunten anu kasuhun dan kin tagih bagian marifat satos marifat insyaallah urang nerangkeun aqidul imanang ge mah
Jadi sasi payun insyaallah nerangkeun heula ma'rifat, seterangkeun ma'rifat nerangkeun aqidul iman satu demi satu heula. Moal bisa disalawatkeun kabeh. Pertama ke wujud heula. Jadi jelas aqidul iman aya sabaraha heula? 50. Di Allah sabaraha? 41 yang wajibat di situ wajib akli. Nu kudu cek akal tetepna ka Allah. Uang wajib akli sabaraha? 20 mana 20? Wujud, kidam, bako, mukhalafat wa talwadisi, qiyamu ta'ala binafsihi, wadaniyat, kudrot, irodat, ilmu, hayat, sama, basor, kaunuhu qadiron, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayan, kaunuhu mutakal, liman. Duka sabarata 20. Nu mustahil lawanna sabaraha? Nu jaiz hiji, berarti jadi 40 hiji. Eta nu maya ta'allaqu bil uluhi yang ada kait hubungannya dengan teologi keimanan tentang urusan jeung Allah. Nomor kedua teologi kenabian. Mana teologi kenabian? Nu wajib, mustahil, jaiz, jumlahkeun. Nu salapan dihijikeun jeung 40. Ya 5. Eta 50 disebut aqidul. Maka lambangna ku Allah diturunkeun dikir kalimah thayyibah, kalimah la ilaha. Jadi letah ngagorolang la ilaha illallah, tapi urang lamun keun ngalamun eusian la ilaha illallah teh kudu 40 hiji cangkangna la ilaha il. Eusina sabaraha? 40 hiji. Sayyiduna Muhammadun Rasul. Nu wajib. 4 nu mustahil. Nu jaiz. Matak Sayyiduna Muhammadun Rasulullah mutiara di jero nu diwadahan ku asyhadu anna Muhammadan Rasulullah aya 8. Asyhadu alla ilaha illallah aya 40 hiji kitu. Hapunten anu kasun kirang langgungna, mudah-mudahan aya manfaatna. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.